Dinah hiji waktutos kacar yoken aya opat Jalmi nu maku parantos tilu dinten lamina eta abringan anu setiktea diwangun ku hiji sepuh murang kali dua ganekna sarang digiring kukalde A jena sumping ke hiji tempat anu dituduhkan ku Gusti Allah eta dua ganek sarang kalea Erun anu sepuh sarang putrana naik ke Ka sahhiji gunung Murangkali eta anu-namina issha manggul suluh piken murban, dupi sepuhtea nyaeta Ramana namina Ibrahim nyanak sene sarang pesok. Waktos meh dugi ka Pucak gunung ok isak mi unjuk Kara mana Nun ama ia ayaah sene sarang suluh nanging mana do mana pi korbanandurukan Ibrahim Nete pela putran anu dipika heman. Sartanga waon. Eh nung, perkara domba pi korbanen durukantea, Gusti Allah kumanten, anu pingurusen. Dina waktus etakalalayan hati anu sedih. Ibrahim tumutkenapa renttah guststi Allah, Anu parantos nimbalan. Ibrahim gerak cokot anak maneh, anu nunggal, kanyaah maneh nya eta issha, tulu kurbanken jadi kurbandurukan. ak parantos dumugikanawaktossna Isak teh di Barogodd sarang teras dikedegke dina altar anukenging adamal Ramana kalalayan di bantuan ku Isha Ibrahim parantos ngamkeun panangan anu nyekal pesok baris mencit putran Namung dadak sakala aya gentra anu bedas di sawwarga anu nga lahir Ibrahim Ibrahim, wa ngenen legen maneh ke eta budak dirinya Ibrahim cengkat socana red ningali Beh aya doma jaluk tandukna kajjejet kuari Ariyan pek doma jaluk teh dicanak tulu dikurban ke ngaganti putran ratusan tahuntiba waktutos harita ayah hiji nabi ngadeg di hijji kota Dinagara Kagungan Ibrahim Nabi Eeta Namina Yohanes Anjna ningali hijijalmi An nuju nyamperken ke Anjena, lajeng nga lahir. Tuhtareenyo, anak doma Allah, anu nanggal dosa salalam dunya, dupijalmi eta namina Gusti Yesus Kristus. Namung-naon anu jantem, mung sapapabaraha tahun tiwangkirt eta, Katingal kurang Gusti Yesus Kristus, nuju angkat barimangul lekai di Palang, anu tekinnten abotna, mantenak kedah naik ka gunung Golgota, anu ayah di luaren kota Yerusalem. dirinya mantena digantung tras pupus Ari ditengenen sarang dikiwal Nana ayat dua bangsat anu dihukum-gantung kumargi kajahatan Naana Gusti Yesus Kristus Pupus getih na jantan kurban Allah Gusti Allah tengge keweputana namun ngaparin ke mantena kau urang sadaya saparanantos tilu dinten Gusti Yesus Kristus kabuktosan yen mantena teh Putra Allah anu kagungan kawasa margi mantena perntos gugah tinumawat auna mantana tiasa nyalammetken sadayana anu dongkap ka Gusti Allah kumargi mantena hirup salalang gengna